Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin anu saminyaksi, manawi di dieu aya acara sungkeman mangrupikeun acara anu paling sakral pikeun urang sadayana. Kumargi ayeuna Neng Rara sareng Imam tos janten istri sareng caroge. Kukituna pamihidep dina rumah tangga hoyong kabagjaan, tangtosna ieu teu leupas tina doa indung sareng doa bapa. Kumargi ridho Allah aya dina ridho indung sareng bapa. Murkana Allah aya dina murkana indung sareng bapa. Kukituna panginten didi aya pepatah sakedik kanggo hidep duaan anu bade rumah tangga. Saleresna pepatah ieu kedah nama didugikeun langsung ku Ibu Ramana, tapi didi diwakilkeun ka abdi salaku juru sawer. Mangga kagera kawitan. Hidep bageur anaking. Unggal jalma hayang bagja. Bagja lahir, bagja batin, tegasna di dunia, jeung di akhirat jaga. Kiwari hidup duaan, geus ngaliwatan gapura anu mangrupa akad nikah. Raga dua jadi hiji anu dipamrih. Singka dugi sapapait sama manis. Silih asah, silih asih, silih jungjungkeun darajat. Kacaingnya hiji mandi, kadarat silih jajab kahayang, kaleuweung panter ludeung. Sinembah wang atua karo, indung tunggu rahayu bapa tangkal darajat, mertua dahan harkat. Neng Rara sarang Aimam, gera tetep ku hidup kapayun. Di payunan hidup ayah indung anu ngajantung, lain tunggul anu kahurup. Nya bapa anu nyampak di dia oge lain tangkal anu karumpak. Salapan bulan hidup di kandung kunu janten indung. Salapan bulan hidup di uga kunu janten bapa. Kukituna, munjung ulah ka gunung, muja ulah ka sagara. Sabab gunung sok rajen urup, sagara mah sok rajen caah. Nyemunjung gerak ka indung, nyemuja gerak ka bapa. Kukituna tinggawitan poe ieu, gera geterkeun mana hidup duaan. Pundut tuana nu saestu pibekeleun hidup miang, nu dipalar. Rembeuy beuweungeun rambai alaeun, pibekeleun hirup hurip, nu mangpaat kana diri. Mangga kanggo Neng Rara sareng Aimam, gera sungkem kanu jantan ibu masing-masing. Anakin jimat awakin inten panyi lekan kalabu. Hidup gesaket miang untuk sumore yang bralamiang masing walakri ibu hapunten tidak sabudaya dosa sarang kalepatan abdi kandu janten ibu rumosti alit dugi ka ayeuna. Sering nyesahkan kanu jantan ibu. Mangga dirangkul mamahna. Mangga dirangkul Neng Aa. Dipeluk, dicium, serta didoakan. Mugi hidup dua pinarengan kabajaan lahir tumekaning batin tepi tiap laraning gak ngalih kanu janten Rama. Rama anu ngayuga hidup siang kalayan wengi. Tingtrim asih lahir batin. Nun Gusti sembahin abdi-abdi sadaya. Abdi tekendap kendhat ucapkan puji syukur alhamdulillah.
karena ginanjaran kenikmatan anu dilimpahkeun kanggo abdi-abdi sadaya. Rahman Rahim salira estu ning henteu cuet kanu hideung, henteu ponteng kanu koneng, asih sajati ning asih tanpa wilangan. Mangga dirangkul deui, dicium sarta didoakeun. Mugi hidup duaan pinarengan kabajengan lahir tung kania dati. Tapi ia laraning hati parantos kasep kulis bagir anaki tumu singau nancu tinga trim asih lahir batin. Aina kantun sungkem kandu jantan ibu mertua, sanos ibu mertua tapi tos jantan ibu nyalira. Pikeun hidup duaan, pundut duaan anu saestu pibekeun hidup miang. Nu dipalareum beuy beuweungeun rambai alaeun, pibekeun hirup hurip nu mangpaat kana diri. Mangga didoakeun kudu jantan ibu. Mugi hidup duaan pinarengan kabajengan parantos kasep gelis bagian anaki lahir tumeng kania batin tapi tia laraning hati tumu singawu nancu tia trim asih lahir batin parantos kasep gelis beger anaking aina kantun ngalih kanu janten rama mertua sami sareng rama nyalira pikeun hidup duaan pundut duaan anu saestu pibekeun hidup miang. Mangga ngalih mugi hidup duaan pinarengan kabajengan lahir tung kania batin tapi tilaraning hati parantos kasep gelis bagir anaki tumu sing wuh nancu tia trimasih lahir batin. Alhamdulillahirabbil alamin. Ibu Ramana parantos ngawidian. Ngarestuan hidup nu bade rumah tangga. Alhamdulillah parantos rengse sungkeman. Panginten urang lajeng. Alhamdulillah. Kana acara salajengna. Nyaeta acara bantayan. Kana bantayan. Bantayan di antawisna yang meuleum harupat nincak endog panginten atos mung sakitu nya.